Ya. Tapi dah bener Kang, cita-cita mending kena kitu nya. Cita kapungkur ge kecil disuka, Mohon. muda terkenal, Mohon. tua kaya raya, mate masuk surga. Kang, Kulan. Dupi kapungkur cita-cita hayang jadi naon Kang? Ari cita-cita mah abi sami rata Kang. Mohon. Hayang beunghar, hayang loba duit, boga usaha. Oh, atuh eta mah cita-cita salarea atuh Kang. Nya, tapi kira ari cita-cita saya teu gaduh. Teu gaduh ya. Eta wungkul cita-cita mah Kang. Nya. Tapi dah bener Kang, cita-cita mending kena kitu nya. Cita-cita kapungkur ge kecil disuka, Mohon. muda terkenal, Mohon. tua kaya raya, mate masuk surga. Eta mah si Akang bener, si Akang udah selengkernya ke enggak? Selengker, emang bener selengker gitu. Aduh, ampun ting. Cita-cita teh aku Kan ngaberele salah teh Kang gitu. kamari teh. Mohon Salah kumaha? teh kieu nya. Abi ge waktu eta abi tah hayang cita-cita yang terlaksana teh abi coba ngabeca abi ge nya. Mohon. Teh hasil beca abi ngagoes di kota biasa. Mohon. Goes 5.000, 10.000 balik ke beja ka Purbojo teh. Nya. Ini bungaheun. Pas harita tah. Nya. Abi teh nu aya nu bari ngejob 200.000. Mohon. Abi teh ditarima, balik abi ka Purbojo teh. Mohon. Perang jeung Purbojo Kang. Nya. Cek abi teh, "Nyi, aya nu ngabeca 200.000 teu dilaksanakeun ku abi teh." Naha cenah. Naha cenah Kang, cek pamajikan. Ieu dongeng Kang nya. Nya, nya. Dongeng heula ieu mah. Nya. Aya nu goceng dibawa, 10.000 dibawa, aya 200.000 teu dibawa. Heuh aing kudu ngagoes ka Bandung 200.000. Sager si nu mah teu nyaah ka urang gitu. Mohon. Atuh teu majen teuing can asa duit we. Oh, berarti bener. Bener. Tadi teh yakin Kang. Berarti Yakin kumaha tah? Hayang sarua hayang loba duit. Oh bener ya. Bener teh Kang. Tah kitu Ngan teu Kang. dae kudu ka Bandung mah teu eueunan Kang. Justru eta abi teh. Di Nya. dirinya mah bade maehan abi. Emang ku abi ageung 200.000 teh kudu ka Bandung abi alim. Nya. Kok abi cobaan ke Bandung Kang misalkeun nya. Nya. Akang percantian mah lamun rabul tah. Ban. Rabul ban jeung Cihampelas nya. Hiji lu suka miskin teh mana mana di Immanuel apa Nyangsang. teuing? Nyangsang di Immanuel nya. Aduh. Immanuel rumah sakit. Ampun. Teu pamajikan teh meureun kitu ge eueuh cari mah nyaah meureun. Nyaah nya ngan Nah, nyaah ku duit, duit. Tah eta Kang nyaah meureun. Oh. Ah asa mending keneh kumaha tah mun kitu. Mun kitu mah abi teh nya uih deui abi teh ka lembur. Nuhun. Lembur deui cicing, lembur teh bingung deui ka mana. Akang boga lembur. Aya Kang. Palingan mana? Lembur kuring anu nyingkur Kang. Anu Di Kampung Nango. Oh, Kampung Nango. Tapi lamun Nango teh indahna alabatan di kota Nya. Tangerang gitu. Indahna teh. Akang kan terus ke Tangerang. Teu acan. Nah, itu jadi apa indahna di Tangerang Kan akang? saurna teh ke Seureungit indahna teh. Sami Seureungit mah nya. Nya di kota mah. Sami Seureungit. Sami Seureungit. Indah teh kuring teu bisa sare gitu kan. Iya bener. Cenah itu kata orang sih. Kata orang. Tapi dah saya belum pernah ke Tangerang. Belum pernah ya Kang? Baru nyaba juga saya ke Tasik. Oh, ari Akang pengalaman tadi nyaba-nyaba keluar kota ka mana wae Kang? Keluar kota mah abi tukur ka paling tebih abi nyaba Kang nya. Nya. Abi abi lah di Purwokerto abi nyaba. Purwokerto. Nya. Karena naon Kang? Cimol. Oh, karena cimol. Mohon, mohon. Ical cimol makanan. Cimol sanes acuk. Oh, cimol acuk. Nya asukan abi teh cimol teh makanan pek acuk abi. Oh, aya oge nya. Aya cimol acuk. Kumaha tah? Eta pengalaman keur tahun sabaraha? Eta kirang langkung karena 87 Kang teh. Alah, ninggi sekolah tah Kang teh? Kalau teu encan sih sebenarnya mah ngadeukeutan kana kolot. Ngadeukeutan kana kolot. Kalau teu encan. Wis mah cacacan aya. Nya, ngan? Kumaha Kang? Wis can aya ngan? Ngan tarang tos sanes tarang bener. Rambut. Rambut tuh. Itu rambut tos tarang tinggal kaherangan. Oh, mun.